Sampurasun. 3 kali, sok 3 kali. Sampurasun. Sekali deui berarti bisi torek dukun. Oh, bisi torek. Heeh. Tahu bisi poho, bisi teh bisi hees gitu. Sampurasun. Aya, aya alhamdulillahnya. Saha di jero? Kamalongpong nungtun munding. Cakep. Ka alun-alun da nempo sedan. Cakep. Halus ya? Nah. Ompong maneh siga nu langlang ling-ling. Cakep. Aing power da maneh edan. Aduh, aduh. Geus marantau gitu si goblok teh. Di mana tuh di horor teh nya? Tapi tapi euy sekarang mah euy. Aduh. Aman aing lah, aduh, aman aing lah. Aing amplop menang. Bener teh aing mending ngadukunan aing di usaha teh. Teu capek teu koloyong-koloyong teu ka itu teu ka dieu aing lah. Han bari sila we tah kieu tah. Modal porukuyan nya naon deui umur ieu. Nun sumut kitu punya menyo kitu datang we amplopnya. Heuh aing mah. Geus aing mah kieu mah siga teh 10 poe ge aing mah kabeuli deui ieu mah aing. Aduh. Cai aing geus lila hampir arek beak tapi aing eueuh karasana ieu. Boa mah dukun teh dukun palsu kitu. Aing kanu dagang anger bae, kanu usaha teu maju-maju. Aduh aing mah. Si peot nya kumaha deui nya si peot nya. Nya berhasil kitu si peot mah. Ka awewena beunang kitu awewe teh. Aduh, tapi anjing geus ngajanjian ka aing teh teh. Can ka dieu keneh bae. Aduh, aing telepon kitu. Telepon lah. Aduh, geus jam 11. Pan aing teh ngajanjikeun teh tadi teh jam 8. Heuh. Kotok si peot teh. Halo. Yot. Ayo ke mana? Oh, aduh, aing mah. Aing wae ka ditu. Oh, oh. Yang geus ke aing tungguannya di dekat tangkal mahoni ieu di dia. Oh, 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 oh. Ya geus kitu wae nya. Oh. Oh. Dukun teh bener nipu. Eueuh karasana ieu cai. Mangka geus beak video sampai ka dieu eta tinggal sakalian deui minum. Angger eueuh kasiatna ka awewe teu payu angger. Ieu mah bener dukun teh nipu. Naon deui ieu nu nelpon deui. Aduh, miraripuh rasana. Halo. Oh, oh. Oh, pan geus janjian jeung maneh. Oh iya keur ditatanjakan. Keur ditanjakan aing kadingakeun. Maneh di mana? Dina mahoni. Heuh geus tungguan aing kadinga. Caina maneh dibawa? Oh aing dibawa da. Oh tungguan dengannya. Aing kadinga ayeuna. Oh, oh. Ya, yuk. Itu si ompong nungguin ya, kasihan deh. Oh, geus lila. Aduh, dewek karek. Oh, pan aing pugu aya keperluan heula. Tapi da angger urang teh pokok inti permasalahan mah erek ka dukun deui gitu. Ngaetakeun ieu cai ieu teh. Heeh. Teh. Ari maneh mah manjur. Gandeng lah aing yo. Oh, keur di dagangan teh yo. Anu meuli teh bet awewe bungkul. Aing mah aneh yo. Barogoheun itu. Ih, anu mareuli, mareuli teh kana dagangan aing teh. Heeh, tapi payu dagang mah. Nya Kurang mah. Kurang ka Kurang payuan kurang yo. Payu. Oh, heuh aing mah. Ya jadi asa teu sakti ieu teh dukun teh ieu. Aing Nipu sih kan teh. Nipu sih kana Udah kieu aing mah. oge ayeuna cenah nyebutkeun cenah ka aing. Ka awewe bakal meunang nu geulis. Sagala teh tek-tek bengek angger aing payuhan teu. Ka awewe teh boro-boro nu geulis. Nini nini oge teu daekeun. Oh, kitu ge. Ayeuna mah geus tong loba cincong urang intip eta dukun. Bener eta teh dukun sakti. Bisi nipu ka urang. Oh, aing mah geus gemes aing oge yo. Heueuh. Tuang teugelan ku urang Ayo dukun lah. amun nipu gitu. Cai mah babetkeun lah cai mah nya naon da. Eueuh khasiatna. Heeh lah. Aing oge kitu. Babetkeun jangan naon maneh. Atuh aing bet poho dipiceun. Pan itu jang putih. Heeh, jang bukti heula nu maneh mah aja nu aing mah lah geus hiji ge bukti mah cukup lain. Oh, heeh atuh. Geus oge. Asal aya bae buktinya. Heeh. Dukun edan, dukun gelo, dukun goblok sia mah. Dukun jadah. Dukun nipu ka aing. Tewak enak ku urang dukun teh. Tilu. Aduh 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 aduh. Ya saha we ki jojorowokan. Yo. Ka dieu maneh. Sieun aing itu kanyahoan aing goblok. Wah, kabur aing kabur. Tewak goblok. Hah, saya lewat kande. Bukan ku aing. Sok palikeun ka dieu. Palikeun. Jelema awas dia palikeun. Asia. Di mana ayeuna mah? Teu deui ku maneh teh. Kapokeun dukunna. Yo. Ayeuna ngeulan tadi teh teu sadar sugan. Pan aing Kacau lah Bakating ku nafsu, bakating ku nafsu. Oh. Sok ayeuna kumaha ieu? Tewak deui. Yo, Tewak. Wah, aing yo aing can penasaran aing. Cekelan ku sia. Sok. Wah. Modar sugan mah dukun Modar. teh. Kawas kitu mah. Ah, maka aing goblok. Aing ditipu cai sugan teh bener cai sakti. Goblok sugan. Modarnya anak aja. Hah? Modarnya Wah, anak. tinggalkeun. Tinggalkeun ya? Wah, tinggalkeun.